Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bil jamaah wa nahana anil mufarraqah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man soma ramadana imanan wahtisaban gupiro lahu ma taqaddama min danbi. Wa qala aidon, man qoma ramadana imanan wahtisaban gupiro lahu ma taqaddama min danbi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bidu'ai fi syahri Rajab wa Sa'ban wa Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat ka sadayana sesepuh pengurus DKM Majelis Taklim Al-Ikhwan Picung Kampung Leuwi Seeng, para bapak, para ibu, hadirin hadirat, aparatur pemerintahan, sindarang sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwi Seeng, sindarang sadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana abdi sadayana dipaparin kesehatan, dipaparin umur anu panjang, tiasa ngelaksanakan ibadah takorub terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, sinareng ibadah saum abdi sadayana ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sami-sami, urang niatan heula calik di ieu makom, nyaeta urang sami-sami itikaf di lebet masjid, sinareng niat takorub ngedeketkan diri terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikapa pihadal masjid takoruban ilallah madum tupihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung tipayun sinareng anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Gopur, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi qudratillah bi radatillah. Urang sadayana ayeuna didugikeun yusu abdi sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala dina sasih anu dimulyakeun, dina sasih pinuh ku rahmat magfirah Allah, dina sasih Allah ngebebaskeun tina api neraka buktosna dina sasih bulan Ramadan. Mugia ibadah saum abdi sadayana anu wajib sareng pasunatanana sadayana ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Salawat sareng salam mugia tetap salamina dilimpah curahkeun ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahilap ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar ka abdi sadayana. Mugia abdi sadayana kenging syafa'atul uzma engke di yaumil kiamah di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinareng abdi sadayana diangkan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ummati. Para wargi hadirin hadirat rahimakumullah, sate acana simkuring bade ngadugikeun dina ieu pangaosan. Mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala di antawisna mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu. Di antawisna urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna nuka hiji kanggo sadayana para bapa, para ibu simkuring samudayana dina nuju milarian rizkina, milarian maisahna, kasabna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun, sing digampilkeun kenging rizki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinareng tiasa ditasorupkeun deui di jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Baik anu dikarampungna, anu dikarotana, atanapi di mana wae ayana, mudah-mudahan sadayana dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Termasuk anu tacan gaduh pada melanana nya, sami urang doakeun ku urang sadayana sing enggal gaduh pada melan sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna anu kanggo kaduana urang sami-sami urang doakeun ku urang sadayana kanggo pala putra putri abdi sadayana anu karesan nuju tolab ilmu na, sami simkuring oge nuju tolab ilmu, pala bapa para ibu samudayana, baik di pendidikan formalna non formalna anu di pondok pesantren majlis taklim di DKM na, atanapi nu tingkat aralit dugikeun kanu aragengna di tingkat PAUDna, Raudatul Atfalna, Madrasah Diniyah TPA TPQna, MISDna, MTS, Madrasah Sanawiyahna SMPna, Madrasah Aliyah SMA SMKna dugikeun ka perguruan tinggina. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun, sing digampilkeun, terutama ilmuna sing maranfaat dunia akhirat. Mugia ku barokahna eta ilmu abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sadayana. Termasuk kanggo dinten Senin murangkalih Madrasah Aliyah bade ngalaksanakeun ujian asesmen madrasah. Mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Anu kelas 8na atanapi nu kelas 6na nya, atanapi nu di perguruan tinggi na, mudah-mudahan sadayana dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Atanapi neme anu ngariringan bade tes PPG panten anu di Man Cipasung, di Man Sukamana, atanapi di MTSN Cintawana, kum sadayana mudah-mudahan sadayana dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilaluluskeun. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana
anu nuju tedaramang, baik tedamang lahir, tedamang batin. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disarehatkeun deui, didaramangkeun deui sakumaha bihara biharina. Wabil khusus anu kauninga kusim kuring anu nuju tedaramang dina waktos ayeuna kanggo Maibah, teras Neng Risma, Ibu Hajah Uka, Ibu Hajah Itoh, Ibu Hajah Mamah, Ibu Hajah Amin, teras Bapak Dudung, Bapak Haji Endang Badrudin, Maen Bah Oo, Ibu Dede, teras Martati, ya, teras Waena, Bu Ade, kum saha deui Ibu dipalih deui bilih. Aya deui teh nu tedarama. Taya mugia sadayana termasuk Kang Enang ti palih panyalahannya. Kum ka sadayana panuju tedaramang dina waktos ayeuna sing engal didaramangkeun deui sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Termasuk sim kuring rada marehmeuh. Allahumma rabban nasi adih bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipauka sipaan la yugudirhu sakoma. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ku urang sadayana kanggo anu nuju kakandungan anu nuju haramilna mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun anu ngandungna anu dikandungna sing dilungsur bangsarkeun dina waktos babaranana murang kalina sing jantan murang kalih anu saroleh solihah ditanamkeun kaimanan kaislaman ku Allah Subhanahu wa taala anu taat ka Allah ka Rasul birrul walidain kanu cinten orang tuana jantan murang kalih anu khairun nas anfa'uhum linnas diantawisna kanggo Bu Punuh, Bu Yunita, Ibu Yuli, Ibu Neng Pipit, Ibu Neng Yanti, Neng Sopa, Ibu Leni, Ibu Mira, Bu Puspita, Bu Kori, Bu Susi, teras Ibu Siti Aisyah, teras Ibu Anis, Ibu Ika, Ibu Yayat, Ibu Ajeng Febri, kum kasadayana anu nuju kakandungan mudah-mudahan sadayana disalametkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Teras doakeun oge kanggo anu teu acan galaduh putrana nu parantos rumah tanggina nya. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing enggal gaduh keturunan sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ku urang sadayana kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana pamaksadan dunyana pamaksadan akhiratna termasuk kanggo pembangunan ieu Majelis Taklim Al Ihwan lantai 2 nya tos kirang langkung tadi tos kenging 10 juta. Mudah-mudahan sadayana dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing aya milik rizkina termasuk kanggo pembangunan masjid Kampung Leuwih Seueng, Masjid Jami Nurul Iman. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sadayana termasuk Allah Subhanahu wa taala uninga kana sagarupi pamaksadan para bapak para ibu samudayana anu aya dina manah para bapak para ibu samudayana mugia sadayana sing dilancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sareng pidoana panten sami Bu sim kuring bade ngalaksanakeun tes dinten Rebo panten insyaallah angka telaka Bandung. Mudah-mudahan sing dilalancarkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah termasuk ibadah saum sadayana kaum muslimin wal muslimat
sadayana sing ditampi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparin kesabaran, dipaparin katawakalan, dipaparin kakiatan, dipaparin kaistiqomahan kanggo ngelaksanakan ibadah saum dina bulan suci Ramadan. Allahumma inna nas'alukal quwata wal istiqomata wal istita'ata fit ta'ati wal ibadati khususon fi Ramadana min kulli musibatin wasidatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos ngarantunkeun, anu parantos aya di alam barjahna, doakeun ku urang sadayana mugia sadayana sing aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala dicaang padangkeun di alam barjahna, teras dihapunten sagerupi dosa perdosana kalawan aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana. Doakeun ku urang sadayana ngawitan ti Nabi Adam alaihi salam, Siti Hawa dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, sahabatna, tabi'in tabi'atna, ka para masyayih, ka sadayana ibu rama urang sadayana, guru-guru urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ti masrik dugikeun ka magrib, termasuk anu parantos ngawakapkeun ieu tempat, anu parantos ngainfakkeun sebagian hartana boh waqfiahna infak sodakohna kanggo pembangunan ieu masjid majlis taklimna, mugia sadayana anu parantos di alam barjahna teras tumeras dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana. Wa ila arwahihim, mangga para bapak para ibu disebatan anu parantos ngarantunkeun guru urang sadayana almarhum almarhumah Kiai Haji Jenderal Mustofa, Kiai Haji Mama Muhammad Mayoyo, Kang Haji Ngadoto Murtad, Kiai Haji Pak Usman Toha, Pak Jabar, Pak Haji Saleh, Haji Ngan Aos, Pak Anta, Pak Sudah, Pak Haji Ngan Anpara, Kiai Haji Ustaz Muhtar, Kiai Haji Abah Riyad Cipasong, Kiai Haji Muhammad Yasin, Kiai Haji Warto Cintawan, Mama Mukhair Apan di Manon Jaya. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afwanhum, Kiai Haji Endang Sarif Hidayat, wa nafa'ana bi'ulumihim fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabil mustofa bi safati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram salahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karamallahu wajhah wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami auliya Allah taala min masyarikil ardi ila maghribiha bi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Jilani Syamdumijaz wa ila hadrati jamil ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati jamil ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Anu parantos disebatan tadi kasadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna mugia sadayana aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala dicaang padangkeun di alam barjahna dihapunten sagerupi dosa perdosana. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal quwata wal istiqomata wal istita'ata fi ta'ati wal ibadati khususan fi ramadana min kulli musibatin wasiddatin birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ila hadrati mu'allif hadzal kitab muhtarah lisan durrul nasihin syekh wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Inna allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhalladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mugia namen parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Daramang sadayana alhamdulillah. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah yuswa urang sadayana tuh ayeuna parantos didugikeun ku Allah nyaeta dina kaping 3 sasi Ramadan. Tuh alhamdulillah doa para bapak, para ibu, hadirin samudayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala nya didugikeun urang kapungkur nyuhunkeun diberkahkeun ku Allah dina sasi Rajab, Sya'ban sarang dugikeun yusu abdi sadayana ya Allah kana sasi Ramadan. Tah ku Gusti Allah teh alhamdulillah ayeuna diijabah yuswa palawargi simkuring samudayana didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala kana sasi Ramadan. Matak manfaatkeun dina sasi Ramadan ieu kanggo menggapai pahala ti Allah Subhanahu wa taala termasuk keberkahan sagarupina nya eta. Wios para bapak, para ibu, simkuring ayeuna ieu ge ngabantun ari kitab Muhtarol Hadis mah keun urang ngalap barokahnya ari Muhtarol Hadis mah paenten kege tiap Sabtu dibalagnya. Tah ieu karasan aya dina bulan Ramadan nya. Tah eta keun ngalap barokahna we nya. Tah eta padilahna dina sasi Ramadan. Karasan ayeuna urang aya di majlis ilmu nya. Tingali dina kitab Durratun Nasihin nya punya. Tah eta nu kagungan mah nya. Ayatnya di dia diuningakeun karasan urang sadayana aya di majlis ilmu ieu teh nya. Tah eta di majlis ilmu di dia diuningakeun wa an Anas bin Malik katampi ti Anas bin Malik ari Anas bin Malik teh saha nya eta anu sok ngabantos di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek urang mah khodimna bunya tukang babantosna tah kitu.
kirang langkung mantena teh ngahodam sareng Kanjeng Rasul teh kirang langkung kana 23 taunan nya mantena teh sasarengan sareng Kanjeng Rasul teh. Berarti ieu hadisna hadis sahih kitu nya ta eta. Keun da urang mah hoyong ningali teh naon cik kumaha ieu padilahna teh naon ieu pahalana teh kitu supados jantan motivasi kanggo urang sadayana nya. Ta eta kanggo urang gitu. Yang penting urang diniatan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Pak Bu, urang tadi saur hadis Kanjeng Rasul, urang ngelaksanakeun ibadah di bulan suci Ramadan, saur Kanjeng Rasul, man soma Ramadana imanan wahtisaban gupiro lahu mataqaddama min danbi. Sing sahajal ma anu ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan didasaran ku kaimanan sareng kaislaman sinareng didasaran wahtisaban tegesna karena Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kadituna gupiro lahu mataqaddama min danbi, tegesna dihampura eta dosa jalma nu ngalaksanakeun ibadah saum ditanamkeun ku kaimanan sareng ku kaikhlasan karena Allah, nya eta gupiro lahu mataqaddama min danbi, Allah bakal ngahapunten kana sagarupi dosa per dosa nya tah eta. Urang hoyong dihapunten dosa kantenan nya tah urang ibu ayeuna ngalaksanakeun ibadah saum ditanamkeun ku kaimanan sareng ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala nya eta. Teras anu salajengna tadi saur Anas bin Malik diuningakeun radhiyallahu anhu taala nya radhiya mugi ngaridoan sa Allah Gusti Allah anhu ti itu Anas bin Malik. Kumaha cenah anin Nabi alaihi salatu wasalam katampi ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu saektosna Kanjeng Nabi kola eta parantos nyarios Kanjeng Nabi kumaha cenah man hadoro majlisal ilmi pi Ramadan kataballahu taala lahu bikulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahtal arsi wa man dawama alal jamaati pi Ramadan atohullahu ta'ala bikulli rok'atin madinatan tumla'u min ni'amillahi ta'ala. Janten tegesna kieu sing saha jalma hadoro anu hadir ieu jalma majlisal ilmi di majlis ilmu. Tah tegesna ayeuna kan urang sadayana nuju hadirnya aya dina tolab ilmu murangkali ti kaping hiji Ramadan ngawitan pembukaan ngaos Ramadan tah sumping eta murangkali ge di majlis ilmu pi Ramadan dina bulan Ramadan eta mah bade istri bade pamegetnya anu hadir di majlis ilmu dina bulan Ramadan kumaha bu kataba maka nuliskeun geus nuliskeun eta kataba piil naon piil madi ari madi kadituna mado wan kodo nyata perkara anu geus kaliwat berarti bahasana geus tuh nya kataba berarti geus nuliskeun tuh ku Gusti Allah ge geus dituliskeun geus dicatet kataba geus nuliskeun saha Allah taala nyata Gusti Allah marentahkeun ka malaikat lahu pikeun eta jalma bikulli kodamin kana tiap-tiap naon kodam telengkahnya nyaeta ibadata sanatin kana ibadah sabaraha nyaeta ibadah sataun. Jadi ibu ibu ayeuna tolab ilmu dipicung di dieu atawa di masjid mana wae nya kehadiran dina bulan Ramadan saolah-olah ayeuna sanawas ayeuna calikna ngan 2 jam atapi 1 jam saolah-olah ibu teh ku ngalangkahkeun 2 sampean ka ieu majelis ilmu tah ieu teh saolah-olah urang ngalaksanakeun ibadah sakumaha
setahun tah bu ya tah eta matak dina bulan Ramadan mah kan di kaping hiji sampai kaping 10 naon bulan anu pinuh rahmat sinareng magfirah tegasna kasih sayang ti Allah Subhanahu wa taala. Terus di kaping 11 sampai kaping sabaraha 20 bulan anu pinuh magfirah nyuhunkeun naon urang ampunan ti Gusti Allah. Termasuk di kaping 2 hiji sampai 30 nyaeta itkum minan nar nya nyaeta Allah ngabebaskeun ka eta jalma teh nu ngaksakeun ibadah saum di bulan Ramadan dibebaskeun tina api neraka. Tah eta mugia urang sadayana sing kalebet kana anu tilu golongan teh ya. Urang kenging rahmat Allah, teras urang kenging pangampura ti Gusti Allah, teras urang sadayana dibebaskeun tina api neraka. Tegesna berarti mafhum muhalafahna eta jalmi teh bakal dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Matak aya we korelasina sareng surah Al-Baqarah ayat 183. Tujuanana Allah ngawajibkeun ka urang sadayana dina ngalaksanakeun ibadah saum di bulan Ramadan teh kadituna la'allakum tattaqun supados abdi sadayana janten jalmi anu muttaqin jalmi anu takwa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tegesna takwa teh imtisalu awamirillah wastinabu nawahihi ngajalankeun naon anu di perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala sareng nebihan naon perkara anu parantos dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Kadituna jalmi anu muttaqin korelasina dina Al-Qur'an anu sanes al-jannatu izzat lil muttaqin. Sing percantan bu, insyaallah surga anu didambakeun ku urang eta bakal dipersiapkeun ku Allah nya eta bakal dipasihkeun ka jalmi anu muttaqin tergesna jalmi anu takwa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya. Teras anu salajengna wa yakunu ma'i tahtal arsi sareng bakal buktos eta man sarta kaula sarta Kanjeng Rasul cenangke tahtal arsi dihandapeun naon aras tah janten nu kaduana eta jalmi teh bu bakal sasarengan sareng Kanjeng Rasul sareng Kanjeng Nabi di mana dihandapeun aras engke nya tah eta sur Kanjeng Rasul teh. Teras anu kadituna waman dawama ala jamaah pir Ramadan sing saha jalma anu ngalanggengkeun eta jalma ala jamaah kana ngalaksanakeun naon salat berjamaah tah bu pir Ramadana dina bulan Ramadan. Tah kadituna atohullahu taala bikulli rakaatin madinatan tumla'u minni amillahi taala. Allah Subhanahu wa taala jalma anu sok ngalanggengkeun salat berjamaah dina bulan Ramadan Allah bakal maparin ka eta jalma bikulli rakaatin kalawan tiap-tiap rakaat dina ngalaksanakeun salat nyaeta madinatan. Allah bakal maparin hiji kota, hiji Madinah. Nya. Anu mana eta Madinah teh tumlau dipinuhan eta Madinah teh eta hiji kota teh minni amillahi taala dipinuhan ku pirang-pirang nikmatna Allah Subhanahu wa taala. Nya tah eta janten ku Allah teh dipaparin naon kanikmatan gitu ya tah eta matak kade kedah dinaon dilanggengkeun salat berjamaah komo anu parduna komo urang aya ngalaksanakeun
wengina naon salat sunat tarawihna tekenging naon tekenging biasa malam kahiji mah masjid teh pinuh tah malam kahiji mah nya boh istri boh pameget gitu tangtos ari istri mah da pasti aya pamengan teh ya bu husnudon aya anu naon teu saum teh ya berarti aya nu head teh ya nya pasti aya ngirangan tah ieu pameget kade kedah naon istiqomah kade nya tah nya tah eta ya biasa tanggal hiji mah masjid teh pinuh tanggal 2 tanggal 3 nah kamarana ieu teh tanggal 4 ya tah kadituna sami pas engke pinuh-pinuh deui teh tanggal sabaraha engke di tanggal 25 kaluhur tah eta matak masjid teh awal-awal mah pinuh masjid teh tah pertengahan biasa tah engke deui pas bade terakhir matak engke seueurna jami teh sanes di masjid tuh engke di moal gitu sabab engke teh persiapan naon lebaran gitu nya tah eta eta mata kade urang kedah istiqomah nya tah eta naon salat sunat tarawih teh sabab padilahna luar biasa nya tah eta salat sunat tarawih teh teras anu katiluna waman barro walidaihi bi ramadan sing saha jalma anu ngalaksanakeun naon kasayan ngadamel kasayan kanu janten ibu ramana pi ramadan dina bulan ramadan yana lu bakal naon bakal kenging eta jalma nadrallahi taala kenging naon engke ditinggalikeun sareng dat Allah subhanahu wa taala nya tah eta berarti eta jalma teh bakal kenging naon engke ku Allah tiasa ningali sareng datna Allah mata engke kan nikmat anu paling ageung teh bu kan nikmat anu ku urang ayeuna dicicipi teh nikmat iman nikmat islam nikmat kasehatan tah engke aya nikmat anu paling luar biasa nya eta eta jalmi teh bakal ningali kana datna Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Quran aya wujuhu yauma idin nadiroh ila robbiha nadiroh gitu jantan dina hiji waktu engke jalmi teh bakal berseri-seri ningari kana naon dat kakawasaanana Allah subhanahu wa ta'ala engke eta ku Gusti Allah bakal ditinggalikeun eta mah nya eta lan aya doana aya tah eta nya punya tah mohon birahmati tuh kalawan naon kalawan rahmatna Allah kasih sayangna Allah teras seru Kanjeng Rasul wa ana kapilun pil jannah sarang naon kaula sur Kanjeng Rasul bakal naon bakal menanggung ka eta jalmi sasarengan engke di mana di surga tah eta bu nya saking kunaon ku agungna dina bulan Ramadan tuh anu naon anu ngalaksanakeun naon tolab ilmu dina bulan Ramadan teras wama min imroatin sarang henteu ti hiji istri yatlubu anu nyupri eta istri ridho jaujiha nyuhunkeun naon ridona tinu janten carogena eta istri pi Ramadan dina bulan Ramadan illa anging walaha eta tetep pikeun itu amroh pikeun imroh sawabu Maryama wa Aisyah janten kieu atuh henteu pati-pati eta istri nyuhunkeun rido tinu janten carogena dina bulan Ramadan contoh kieu ibu ayeuna bade tolab ilmu tangtos urang nyuhunkeun rido heula tinu janten caroge bapakna
nyunkeun ridho nya abdi bade ngaos tolab ilmu ka majlis ilmu. Oh saur caroge teh mangga tah seperti kitu nya Bu. Atanapi bapakna nyunkeun ridho itu aya naon, aya anu naon tuh anu bere main di payuneun bumi nyunkeun infak sodakoh sami eta teh Bu kudah nyunkeun ridho kanu janten caroge kan janten suami Bu kade kedah wabartos heula tah di ridoan di naonan di widian disanggakeun nya pahalana ibu kenging kanu janten caroge termasuk kanggo ibu sadayana nya tah eta termasuk pahala ieu ngaos teh Bu ka ibu kenging kanu janten suami kenging sabab kenging naon heula widi tinu janten caroge ibu bade ka mana-mana ge kan kedah nyuhunkeun widi heula nya leres eta saking ku urang naon kedah ihtiatna taat kanu janten suami tah eta matak engke diguar Bu aya engke dina khusus kitab naon nya eta kiratul uyun tapi dina kitab naon deui tentang hak-hak suami istri teh uku dulu jen hoyong rada luar biasa deui aya kitab patul ijar tah aya nya tah eta nya aya engke mangga engke urang sami-sami urang diguar urang di naon urang dilogat dibahasnya tah eta lebih ieuna mendetilna tah ibu teh nyungkeun widi tadi contohna kitu nya insyaallah Bu ibu teh bakal dipasihan pahalana nya eta pahalana Allah maparin pahalana ka Siti Maryam sareng Siti Asiah Siti Asiah nya sareng Siti Maryam kumaha pahalana Siti Maryam tingali Bu Siti Maryam Siti Maryam teh anu naon Siti Maryam teh nyaeta anu digodog teh nya Siti Masitoh eta mah nya tah Siti Masitoh ibuna saha Nabi Isa alaihi salam nya tah eta nya lamun Siti Asiah mah nyaeta istrina Fir'aun laknatullah tah eta eta jami anu saroleh anu solehah Bu duanana anu solehah kumaha we nya pahalana wah luar biasa sebagai amirul mukminin tah eta amirna pemimpinna jami ieu anu mukminat kitu nya model cara Siti Aisyah Siti Khadijah ya tah eta Bu teras anu salajengna waman qodo hajata ahil muslimin sing saha jalma anu naon anu nyumponan kana pangabutuhna dulurna jami anu muslim contohna kieu ce ieu teh ngeclok heula nya 50 kanggo meser beas tah kan ieu teh waman qodo hajata ahi muslimin sing saha jama anu nyumponan kana pangabutuh dulurna jama anu muslim atanapi biasa urang sareng tatangga nya abdi urang putra sareng murangkalih antai naon ibu sareng murangkalih nya antai sareng minantu nya tah biasa sok uclak eclok nya tah urang teh nya sok naon atuh ngeclok heula namut heula nya tah eta tah sing saha jalma anu nyumponan kana pangabutuhna jalma muslim pi Ramadan dina bulan Ramadan Bu tegasna urang teh naon masihan namut atunya karunya tah kitu nya komo anu teu gaduh beas tatangi urang diperhatoskeun ku urang kitu nya tah eta tah urang teh di masihan kalawan ikhlas kadituna kumaha qodallahu ta'ala lahu alfa hajatin yaumal qiyamah tuh qodo maka nyumponan saha Allah Gusti Allah ta'ala bari mahalur Allah lahu pikeun eta jalma anu tadi teh ngabantos atunya
alpa hajatin kana 1000 naon pangabutuh yaumal kiamati dina poe kiamah. Contohna ibu ayeuna nulungan hiji pangabutuh di alam dunia ka eta jalma teh anu naon meryogikeun contohna teh nya, tah engke ku Allah bakal dibalas dina poe kiamah 1000 pangabutuh di mana dina poe kiamah eta. Saking kunaonana ku agungna atanapi sasih dina bulan Ramadan kitu. Urang masuk aya silih barang bere nya dina bulan Ramadan kitu nya. Engke sekedap deui nya tah eta. Tah eta. Da dina bulan Ramadan tapi ti ayeuna nya tah eta. Urang teh sok bageuran da dina bulan Ramadan mah. Nu tadi nu tara masih antara barang bere ge dina bulan Ramadan mah osok we gitu barokahnya bu anapi ibu ayeuna naon maparin takjil bu tah nya ka masjid keun da di leuwih saeng teh aya kana 7 masjid na di sabudeureun ieu masjid-masjid aya program takjil naon Ramadan nya tah eta keliling mangga bu. Urang gagaduhan cai sargot dua regot urang disimpen di masjid eta pahalana luar biasa nyebunya eta kan berarti ngaitan karena pangabutuhna jami muslim eta teh bu tah eta ayeuna urang maparin ayeuna sargot dua regot maparin contoh bala-bala hiji anapi lima na antapi korma na cepari paosna sabutir dua butirna dileut ku jama anu saum eta pahalan teh luar biasa nyebunya. Mata manfaatkeun bulan suci Ramadan teh ieu sesuai dengan kemampuan urang sadayana nyebunya. Tah ibu sadayana mangga sami nya tah eta saking kunaon ku luar biasa na pahala dina bulan Ramadan nya tah eta. Teras anu salajengna wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ta'ala annahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos nyarios dina hadisna man sing sahajalma asroja anu sok naon asroja teh anu sok naon ngahurungkeun dah ngahurungkeun lampu pi masjidin di jero masjid tah ibu teh jam 5 tos hurung setengah genep teh wagiru pagera-gera nya gaduh pahala bu eta teh lan anu patrol sami ibu anu patrol ge di masjid anu bebersih di masjid di madrasah eta pahalana luar biasa bu dina bulan Ramadan mah. Matak jantankeun bulan Ramadan teh sebagai fastabiqul khairat berlomba-lomba dina kebaikan tah eta nya yakin bu pahalana urang ayeuna ngalaksanakeun ibadah salat fardu bu dina bulan Ramadan mah ku Allah dilipat gandakeun pahalana nya termasuk sholat sunat dina bulan Ramadan bu bade sholat sunat naon wae pahalana misil seperti berbanding sholat pardu dina sholat biasa tah eta eta sholat sunat dina bulan Ramadan gitu sami pahalana sebanding sareng sholat pardu dina sholat di sasih sawal sampai kadituna anu wajib mah anu lima waktos eta ku Allah dilipat ganda deui pahalana komo tadi ngelaksanakeunana berjamaah luar biasa nya tah sing saha jama anu sok ngahurungkeun lampu di lebet masjid boh eta mah kieu bu asroja teh bisa bi makna naon di masjid teh teu aya lampuan naon ku urang di lampuan di naonan di pangmeserkeun urang anapi sodakoh lampu di terus diterapkeun nya atanapi aya batu jam anu naon anu pareum paeh
kurang pangmeserkeun pirage 1500 teras diterapkeun sami eta teh Bu bimakna asroja fi masjidin tah atnapi anu naon urang nu sok bebersih di masjidnya tak eta min masajidallah nya eta ti pirang-pirang masjidna Allah pi Ramadan nya eta dina bulan Ramadan kana lahu nurun pi kobrihi tuh kana buktos eta lahu pikeun eta jalma naon nurun bakal dipaparin cahaya pi kobrihi dina kuburanana eta jalma. Jadi lamun eta jalma maot engkena tah ku Gusti Allah teh bakal dipaparin cahaya di alam barzahna di alam kuburna. Sabab eta jalma teh dina bulan Ramadan osok wae naon ngahurungkeun lampu, osok wae naon aya lampu anu naon anu pareum di naon digentos nya tah namanya sina harurung sina caraang teu pararoek Bu tah sami ieu teh dalam rangka ngamakmurkeun masjid tah eta Bu nya janten eta masjidin teh cakueum kitu nya tah harerang halegar ibu bersih nya tah eta modal ibu ge kamari sebelum Ramadan aya diumumkeun nya di masjid-masjid anu hayu urang bebersih hayu tah eta dalam rangka naon saking ku bingahna bulan suci Ramadan bade sumping hadisna tadi aya teh ya man pariha biduhuri Ramadan haramallahu jasadahu alan niron sing yakin Bu sing sahajalma anu bingah kusumpingna bulan Ramadan kadituna haramallahu jasadahu alan niron Allah subhanahu wa ta'ala bakal ngaharamkeun ka eta jalma dilebetkeun kana api neraka. Lamun diharamkeun kana api neraka berarti eta jalma teh bakal dilebetkeun kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Seueur lapad pariha teh Bu bin manana teh bingah teh bingah ibu ana bebersih di masjid di madrasah nya bangsa erang-erang dibersihan sadayana lampu-lampu tadi nu parareum nu parawek digarentosan sadayana nya karpet-karpet dinaon dibersihan di naonan di seseuhan ayana terus hordeng ibu bumi-bumi dinaon hordeng di naon spray wah sagarupi di keuman nya atanapi hordeng enggal di naon di laundry atanapi di naon dibersihan teras upami aya milik di naon dicet eta bumi minimal setahun sakali teras ibu naon sok aya ngopak ranginang persiapan kanggo naon Idul Fitri lebaran tah eta dalam rangka naon bingah kusumpingna bulan Ramadan Bu tah insyaallah Bu eta jalma teh bakal naon diharamkeun ku Allah karena lebet neraka. Anapi Kang Pipih ngadamel naon jadwal tarawehna persiapan sagarupina eta di jadwal sagarupina teh dalam rangka urang naon bingah kusumpingna bulan Ramadan minimal urang Bu ucapkeun dina kulisan urang teh alhamdulillah ya Allah abdi bingah kusumpingna bulan Ramadan alhamdulillah tah eta Bu nya tah eta tuh Bu dina ieu ge jalma anu sok ngahurungkeun lampu di lebet masjid ti pirang-pirang masjidna Allah dina bulan Ramadan buktos eta jalma teh bakal kenging cahaya di lebet naon kuburna. Teras kadituna apalagi Bu dina bulan Ramadan mah ayeuna anu biasa jalmi eta teh disiksa 11 bulan salian ti bulan Ramadan sumping kamali marem kemis bulan Ramadan dilirenkeun heula naonana teh Bu siksaanana teh sasasiheun Bu dilirenkeun heula tah eta teh saking kunaona mulyana bulan Ramadan. Wah ente keur naon lamun urang ningali urang ditinggalikeun ku Allah muka syapah urang teh dinaon ditinggalikeun tah naon naon urang panca indra urang urang gaduh indra keenam urang ningali kana alam barzah alam gaib
eta teh bu seseurian tah anu tadi jalmi nu sok disiksa teh. Lamun urang dibukakeun ku Allah muka syapah. Ai urang mah paling muka syapah nya. Eta nya. Ta eta. Muka syapah dibukakeun ku Allah gaduh ilmu naon? Indra keenam gaduh ilmu hikmah atunya. Kan aya eta bu. Eta hiji jalmi teh kan alam gaib sok aya tiasa ningali. Aya. Wah, aya teh bu keur naon? Keur babalak kecerakan, keur naon sok urang keur seseurian. Alhamdulillah. Urang aya teh disiksa sabulaneun cek ieu mayit teh cek ieu jalmi teh tapi lamun jalmi anu kenging nikmat kubur mah bu wah leuwih nikmat deui sumpingna bulan Ramadan teh luar biasa nya tah eta kumaha cenah engke sumping deui malam takbir contohna engke malam Sabtu nya Sawal wah eta teh bu sing karoceak deui nya narangis deui komo sumpingna takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ya Allah kembalikeun deui abdi teh ya Allah mudah-mudahan anu 11 bulan teh sing bulan Ramadan sadayana nya eta tapi cek Allah teh moal bisa tetep bulan Sawal kaditu teras berlanjut disiksa deui tah eta bulan bin bulan teh bu selama 11 naon bulan sampai kaditu na sumping bulan Ramadan dihentikan heula nya ta eta ya Allah ya Rabbana ya Karim nya ta eta sampai naon eta ila yaumil qiyamah sampai naon engke terjadina proses kiamat kubro eta komo engke di mana di alam mahsar urang bakal diabringkeun deui pringsa kabeh jalma muruna ka Nabi Adam menta tulung jeung sapaat Nabi Adam teh ngadauh aduh karunya teuing boro-boro nyapaatan kaula ge eukeur susah tusugan ka Nabi Nuh ah ngeteh bu bring teh eta jami teh ka Nabi Nuh alaihi salam. Sur Nabi Nuh teh hapunten moal bisa nyapaatan. Jik tuh anjeun ka Nabi Ibrahim, tuh jik ka Nabi Isa alaihi salam, tuh jik ka Nabi Musa, sami teu tiasa. Tapi jik anjeun lumpat ka Nabi terakhir tuh saha? Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah ku Kanjeng Rasul waktos harita engke nu bakal sumping, bakal karandapan kurang. Di syafaatan eta sakabeh jalma nya eta ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak urang salena kedah nyeurkeun mahabbah mika cinta ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya ta eta. Teras kalituna wa kutiba lahu sawabul musallina. Sarang dituliskeun pikeun eta jalma teh sapartos pahalana pirang-pirang jami nu ngalaksanakeun salat gitu Bu nya tah eta komo salatna berjamaah komo dina bulan Ramadan pidalikal masjid tuh dina eta masjid wa salat sareng nu katiluna sareng naon pangmentakeun istighfar pangmentakeun pangampura alahi pikeun eta jama nu sok ngahurungkeun lampu tah adanya saha al malaikat tu pirang-pirang malaikat ya wastagfaro sareng pangmentakeun pangampura oge lahu pikeun eta jalma saha hamalatul arsi nyaeta malaikat anu osok nanggung aras madama zalika salagi langgeng naon zalika itu naon itu lampu teh ya ae asiroju tegesna lampu teh nya tah eta janten bu pirang-pirang malaikat ge pangmentakeun pangampura doa malaikat atuh bu kumaha mustajab leres sing yakin sabab malaikat mah laya sunallah tara naon tara doraka ka Gusti Allah tara maksiat ka Gusti Allah malaikat mah selalu naon ma amarullah selalu taat naon anu diparentahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nya ta eta termasuk naon tuh malaikat naon
hamalatul arsi ge sami bu bakal naon tuh bakal pangmentakeun pangampura ka eta jal ma nya tah eta. Teras anu salajengna yos bu salit deui yos salit deui nya nu salajengna tah tadi aya korelasi bu al jannatu masalah surganya mustaqotun ila arba'i nafarin nya surga teh merindukan kepada empat golongan nya al jannatu ari surga mustaqotun eta teh merindukan ila arba'ati nafarin ka opat pirang-pirang kelompok ka opat pirang-pirang golongan. Mana nu kahiji? Nyaeta talil Quran. Nyaeta jalmi anu sok senantiasa membaca Al-Quran. Termasuk tadarus Al-Quran, tah bu. Kade matakna tos urang ngalaksanakeun ibadah taraweh teu ulah. Naon heula? Ulah langsung bur we arui boh ibu-ibu bapak-bapak sok minimal tadarus heula raengkeun heula di masjid deh kitu tadarus heula kitu nya da ieu mah tadarusna di mana di bumi mangga sae sim kuring husnudon kitu nya kade komo ulah tadarus wae HP WhatsApp WA nya TikTok atanapi naon FB atanapi status ya tah ya tah kedah naon membaca Al-Qur'an talil Qur'an kade orang yang selalu membaca Al-Qur'an tah komo tadarus Al-Qur'an tah kedah didawamkeun aina bulan Ramadan ya tadarusan kitu ya komo membaca Al-Qur'an mah bu satu huruf akan menjadi kebaikan 10 kebaikan komo aina sakalimat saruku saayat sajuj komo minimal anu 30 dinten bulan Ramadan teh jadikeun atuh minimal urang anu sabulan ieu teh sajuj acuh tamat sanaon sadinten teh berarti 30 juj tamat itu kartos komo ayeuna ibu aina gaduh luang waktos mah teras-terasannya tak eta bagi-bagi waktu swe sarang urang naon nuju damelnya iya mau pamit nuju nyal sena kedah eta teh nya sabab Al-Qur'an mah al-muta'abbadu bitilawati janten ibadah upami dibaca na beda jeung maca WA mah gitu nya duka dipahalaan duka henteu ku Gusti Allah teh nya tak eta. Teras anu kaduana wahafidil lisan kade tadi nasauma surga merindukan kaopat golongan teh anu kaduanya eta naon jami anu sok senantiasa ngajaga kana lisan tah kade lisan kedah dijaga di bulan Ramadan mah ulah sagala dinaon wakwek wok wae dina bulan Ramadan mah hayo seueur naon wae nyarios komo kadituna gibah ngupat teras naon ngadu-ngadu teras naon deui ah sagarupi nya teu aya we bu tah pahala ibadah saum teh ngan saukur urang ibadah saum teh urang naon lapar haus jeung dahaga wungkul bu teu aya nanaonan nol tah pahalana teh kade nya tah eta komo ayeuna durder dina bulan puasa wah nya aya nu naon aya anu bertengkar ti naon kan tina cariosan heula matak salamatul insan bi hibdil lisan kedah dijaga masalah lisan kade nya terus nu katiluna wa mut imil jian sareng jami anu sok masihan katuangan ka jami anu lapar komo ayeuna dina bulan Ramadan aya takjil di dieu aya di Masjid Al Ihwan minimal cai-cai wae mah alhamdulillah nya bilih bade maghrib berjamaah takjil heula segerakeun bu naon
upami berbuka mah bu kedah disegerakeun heula naon. Berbuka heula kunu manis-manis mangga bade kolak mangga bade korma mangga nya bu nya ta eta. Caina mangga. Upami dina sahur mah eta mah sunatna diakhirkeun. Kinten-kinten tabuh opat kirang saparapat setengah opat nya. Bade jam opat upami kabujeng mangga tah kadewe sok cape bisi kali itu kabujeng naon imsak kade nya ta eta. Tah roti dekat tuang nya sareng sagarupina nya ta eta. Metak masihan katuangan jami anu lapar eta pahalana luar biasa. Ayeuna ibu masihan katuangan leueuteun sargot ka jami anu saum pahalana eta nu saum bakal tamplok ka urang nya ta eta luar biasa. Terus untuk akhirna wasoimina fi syahrir Ramadan nya nyata jalmi anu ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan. Tah surga teh merindukan gitu teh. Cek surga teh hey, jalmi anu ngalaksanakeun saum bulan Ramadan kadarieu. Tah etanya matak tadi diniatanana kade imanan wahti saban didasaran ku kaimanan sareng naon ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala nya ta eta. Ta eta surga merindukan ka opat golongan ka hiji naon jalmi anu senantiasa membaca Al-Qur'an nyata talil Qur'an. Nu kadua wahafidil lisan eta jalmi anu senantiasa menjaga kana lisan. Teras anu katilu jalmi anu sok masihan katuangan jalmi anu keur lapar nya komo dina bulan Ramadan. Teras anu kaopatna jalmi anu wasoimina fi syahrir Ramadan tegasna jalmi anu ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan. Cekapnya bu nya. Cekaplah nya. Sakitu wae penten da lamun dibahas mah bu seueur keneh encan ke padilahna bulan padilahna naon? Salat sunat tarawih ti kaping 1 sampe kaping 30 nya. Ta eta. Atawi sareng anu sanesna tos cekap laulah sakieu ge. Alhamdulillah nya. Mugia ilmu anu dipaparinkeun ku Sim Kuring sing manfaat dunia akhirat sing tiasa diamalkeun dina kahirupan sadidinten. Tambih-tambih ilmu, tambih-tambih kasayan urang sadayana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Ibadah saum urang sadayana ditampi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas syirotol mustaqim Syirotol ladina Amtalim Mangga urang tutup kuasa alhamdulillah sareng doa akhir majlis. Alhamdulillahirrabbilalamin Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinilladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalta rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil hadi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma
salli wa salim Sayyidina Muhammadinil Hadi Ja'ana bil haqqil wa arsaltahu lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rapunten sadayana ibunya.